Sampurasun para pemirsa sedaya, wilujeng tepang deui di channel Abah Anton anak Pangandaran. Tong hilap kasadayana like sareng subscribe-na kanggo Abah, kanggo kelanjutan dongeng-dongeng ti Abah gitu pemirsa. Dina ieu wengi Abah bade nyaritakeun kisah rampog, begal gitu, nusok ngarampog ka tiap bumi gitu. Eta si rampok teh rombongan pemirsa, aya gegedugna aya anak buahna saka eta si rampok teh nepi ka salamur teh dirampok kabeh tak ku si rampok teh jumlahna teh aya kana 5 anak. Pas ka hiji imah pas si ketua rampok teh nitah anak buahna ceng reang tuh cenah kak itu anu imah itu tuh jigana ilmu beunghar cenah imahna rada gedong cenah sok tempuh heula cenah tong heula cenah aya dibahayakeun moal cenah lamun dirampok imahna. Lihat we caritana teh si anak buahna teh noong pas noong ka hiji kamar eta mah nelektek si anak buah teh si tuurna teh nyorocod ari pas ditoong jadi orokna teh sagede indungna ya pak katampo cenah jiga kumisan cenah kitu nya caritana mah si eta teh ngajelang we tina janela teh bari haheho laporan ta ka si komandana ka ketua rampungna. Bos, aduh cilaka bos heula cenah maneh teh cilaka kumaha maksudna. Wah pokona picilakaeun sok bos bayangkeun cenah eta indungna keur nyusuhan orokna teh sagede indungna tah abi mah ngabayangkeun teh sagede kumaha bapana gitu bos cenah. Sia cenah penasaran aing mah cenah gedug rampogna teh teu percayaeun gitu nya cenah aya orok sagede indungna cenah gitu jadi cenah ku aing ngomong tempo niat we tah si begedug rampog teh noong kadinya ari cenah euy ai pas balik deui ai keplak eta si anak buah teh dikeplak ari sia salah deuleuan lain anakna eta mah deuleu salakina keur nyusu cenah kitu nya geus atuh cenah lah ulah jadi eta mah yang karunya keur sunah rasul barokah malam Jumat jadi teh dirampok.